Ye apa ayeuna teh usum corona? Naon corona? Poho robet dina calana. Ka ciri ka saepna mah nya euy. Siga saha? Ye siga si Aldebaran. Aku merindu. Ku yakin kau tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun maremi. Artinya tenaun uang. Di cal kacihan juang. Ngawalar salam nak kurang pati rame. Boa-boa da cantaruan. Tos saruan da can ibu. Oh, sami atuh. Urang sakali deui ngawalar salamna kedah kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buah salam buah naga. Nu ngawalar salam semoga masuk surga. Amin. Alhamdulillahilazi ahala nikah wa haroma sifah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadini abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifata. Anu kusim kuring dipi hormat. Kasepuhan anu aya di patempatan. Para kiai, para ajengan, asatiz, asatiza, kori, koriah, da'i, da'iyah. Urang doakeun guru-guru urang sadayana sing dikiatkeun, sing disehatkeun. Amin. Amin.
tekantun ke aparatur pemerintahan, jajaran desa, Bapak Kades, Bapak RW, Bapak RT, para tokoh masyarakat, para sepuh pini sepuh, nu teu tiasa diwincik di wiji-wiji hormateun simkuring. Oge Bapak Hajat kali Ibu Hajat, Bapak-bapak, Ibu-ibu, para pemuda, pemudi, karang taruna sadayana, santriawan, santriawati, kakak-kakak, kakek-kakek, nona-nona, nu sehat wal afiat, oge nini-nini nu sehat wal apeot. Kum sadayana dulur-dulur simkuring nu hadir dina wengi ayeuna darara mang sadayana. Damah bingah amarwa tasuta bingah nah ka kiri-kiri lir gunung tanpa tutugan sagara tanpa amahan. Wa dina waktu ayeuna kajurung ku kaparduan kasangaku kacanaku kawajiban. Wa kumaha cenah. Dina waktos ayeuna wa tiasa hadir silaturahmi nyaeta dina acara dina raraga walimatul tikah walimatul aurus anu ditikahkeunana teh nyaeta teh ayu gitu teh ayu kali A Irfan mudah-mudahan yeuh kedua mempelai teh sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Runtut rawut sawuyunan sagegeus sapihanean kacai jadi salewi kadarat jadi salobak. Kadenan bulan. Kacai sing getol mani kadarat sing getol salat. Nya ujar. Ucu. Wah. Heueuh wah teh asa bingah dina waktu ayeuna. Biasa silaturahmi sareng urang kampung Cigentur ieu teh nya. Desa Mekarjaya. Nya Kecamatan Banjaran Kabupaten Bandung. Apan saur katerangan oge saur Rasul sing saha jalma anu manyangkeun silaturahmi engke kaituna teh bakal panjang umur dilobakeun rezeki. Tah eta anu diharap teh uwa. Mudah-mudahan urang dina waktu ayeuna tiasa silaturahmi sareng urang dieu, urang kampung Cigentur. Mudah-mudahan urang dieu teh sing laloba doa. Maha karena duit. Mudah-mudahan uyeuna silaturahmi ieu teh sing loba doa. Sanggeus loba doa kakara di dieu loba duit. Dulur. Nah asa kana duit wae. Atuh kabeh dituna sareng sena loba doa, loba dulurnya, loba duit ka ituna mah mudah-mudahan nya Ucu ayeuna jalanna silaturahmi ieu nya ujar. Heueuh si cepot sina ka dieu Ucu, sina ka dieu ujar. Kalinya panggil ke kuwa. Cepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dara nama kurang yuk. Alhamdulillah. Sarah rehat. Eh, Gusti wagu. Eh, mana wih tete aya bapak. Aduh, Gusti. Eta teh make naon, Ujang? Ye, eta make masker bapak. Ngarah naon di maskeran? Ngarah naon deuleu? Ye, apa ayeuna teh usum corona? Naon corona? Kok robek dina calana? Corona teh virus ya teh. Eh, ieu teh pak mematuhi prokocot kesehatan protokol gitu dah eta maksudnya prokocot protokol protokol hijikeun prosotkeun jauh sok ka mana wae sieun
Oh, si cepot teh meureunnya mematuhi 3M teh ujang. Hayu 3M teh memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Pak, ayeuna masyarakat dititah 3M. Menteri Sosial mah 17M korupsina teh. Kumaha mun aya nu ngadengeun teh? Alah, buka atuh da aya pirato mah meunang dibuka maskerna. Buka, heeh. Nya ieu teh dibuka, bari nagih isi sarada bau deui. Naon bau? Deui asa ku hitut teh. Lain bau hitut eta sungut eta kana irung. Balik deui kana irung sorangan. Oh, sungut abdi. Alah Gusti urang buka heula jang ah. Karena gok teuing. Alah, ka ciri ka saya pernah banyak euy. Siga saha, siga saha. Si Aldebaran. Si Aldebaran ceuk. Mana si Aldebaran? Sumun abdi si Aldebaran teh. Eh si Adina ka mana? Gegero ini teh. Nya mantuan Umi di ditu gegero. Ah, nah si teh. Aku merindu. Ku yakin kau tahu tanpa batas waktu. Ku terpaku, aku meminta, walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, namun dekat di doa, ku hayang leang randa. Saya tak buat hayang hayang rana. Aku merindukanmu. Saya tak ada wake up ke apa? Saya tak. Yeah, emang ajar rana di dia gitu. Ayah rana, rana ngora, rana kolot mah orang murus. So, atu hujan kenalan heula bisi ayah nu teu wawuh kasih lain. Ayah bapak terus kenalan. Heu acan dewek ke. Ayo bapak teh saha? Heuh, dewek mah Semar. Baheula mah keur ngora mujahid disebutna teh. Naon mujahid? Pemuda jangkung hideung. Atawa pembalap dewek mah. Naon pembalap? Pemuda berbadan gelap baheula. Abdi bisa aya teu can kuninga urang ieu nepangkeun na misim kuring teh biasa disebut aep. Aep. Geus diganti, lain diganti bapak. Naon atuh? Abdi mah aya teh singkatan. Naon? Singkatan tina naon? AA Epot. Yeah, apa ayeuna mah keur usum disingkat-singkat teh. Ayeuna mah lamun nga WA disingkat-singkat. Assalamualaikum jadi ASS. Warahmatullahi wabarakatuh jadi WRWB. Bener. Malahan seuri oge disingkat. Jadi WKWK ngan bingung macana jadi wak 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 ayo nama keur usum aya bocan bobocan ti aya boci bobocian aya bolam bobomalam aya boke bobokerek nah siap deh. Ieu teh aya naon Pak dina waktu ayeuna teh? Ye, si laingna teh apa kitu? Nah, aya naon? Apan pawawan ieu teh? Dina waktu ayeuna nikahkeun putrina teh Ayu ka saha? Ka Irfan ayeuna teh. Ieu nu mana kitu aya? Pangantenna aya? Aya. Ye, panganten duduaan nih itu. Hari awewe ari panganten mah nya romantis nya. Romantis. Duduaan nih teu boleh leupas. Nu mantak teh oge. Heeh, si lain rek ngadoakeun ka panganten. Bade atuh ngadoakeun, Mbah. Sok ngadoakeun atuh ka panganten. Cun. Araraya kitu mun hoyong sasarengan kitu abdi mah disarengan ku ibu bapa. Araraya ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Syara Allahumma Allahumma laka syumdu laka syumdu wa bika. Hei naon ieu mah? Eta mah lain doa jang panganten. Doa naon itu? Eta mah doa jang buka puasa. Ya apa panganten gerek muka baju aja teh. Si lain mah kawarawang. Sing bener aing ngadoakeun panganten mah. Kumaha, Pak? Aing ngadoakeun panganten kieu, jah, sok sasarengan.